Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, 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 walillahil hamd. Alhamdulillahilladzi ja'alal yawma 'idan lil muslimin. Ba'da an sabiqana syahrun jihadu wa tazkiyatul lisaimin wa syahrun mubarakun unzila fihi al-Qur'an rahmatan lil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluh shadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah la'allakum minal a'idhin al-fa'izin. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahil hamd. Hadirin wal hadirat nu dipihemen, panggeuing ka diri pribadi, panghudang rasa kabalarea, urang sami-sami ngaronjakeun ajen inajen takwa ka Allah subhanahu wa ta'ala kalayan taqwa nusa gemlengna, yakni imtisalu awamirillah wajtinabun nawahi, ngalaksanakeun parentahna, ngajauhan saniskara nu dipahingna. Cunduk waktu nu rahayu, ninggang mangsa nu sampurna, niti wanci nu mustari, kiwari dinten Rebo ping hiji Sawal 1440 Hijriah, kalayan bidik Gusti nu Maha Suci Pangeran Murbeng Alam. Urang sadaya tiasa hempak marbayaksa kumpul ngeriung ngalayah berjamaah di Tajuk Gede Cilodong Purwakarta. Tajuk teh hartina nya ditata, nya dijungjung. Ditata wangunanana sangkan haderupa alus wanda. Dijungjung sabab jauh-jauh sok dijungjung, najan anggang sok kiteang. Kajen poek kunang obor, kajen leher kunang ite, tepaduli kudu mimpir pasir nurung kawing, mapai jurang nurung kewang, ngalit kentri ngaban ngalit, ngemat-ngemat nyatang pinang, ngajuk-juk ga iya taju. Ngajuk-juk ga iya taju, lain kairin kuci palit, lain kabandang kuci rencang, lain lantung tamu laku, lain datang tanpa sejak. Estu ayah maksud nu tangtu, ayah maksud nu bisija. Nya sejak seba diri ka Gusti nu Maha Suci, seba raga ka Allah subhanahu wa ta'ala. Binarung ku rasa syukur, nembrakeun ka bunga, kuligah manah, bingah amarwata suta, bingah naka kiri-kiri. Alatan kurang sadaya tiasa dugi, kapoe anu Idul Fitri. Id hartina balik, sedangkan fitri, kasucian diri. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Sasi Ramadan disebut syahrut tarbiyah, bulan nu pinuh ku ajen atikan ilahiyah, nu ilahar disebut Universitas Ramadan. Guru besar na Allah Rabbul Alamin, mahasiswa na satumna muslimin muslimat sajagat raya, palanggeran akademik na Al-Quran sareng sunnah Kanjeng Nabi. Dua mata kuliah na mun penting sholat taraweh berjamaah di masjid,
lamun berang saung akan bisiam, nuloman disebut puasa, dina bahasa sang sekerta, sok disebut uhawasa, upate ngadegeurkeun, wasate gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi puasa hakikatna, tarekah manusia, ngadegeurkeun dirina, ka Allah Rabbul Alamin. Dina prak-prakanana, ayat tilu rupa puasa, kahiji puasa saringan, puasa umum, kadar nyengkar tina dahar, minum jeung hubungan sahwat. Kadua puasa tarekat, salian tinggal laksanakeun puasa anu kahiji puasa saringan. Oke, puasa lima panca indrana, ngajaga kulit ku rabakna, ngajaga irung ku ambeuna, ngajaga bibir ku ucapna, ngajaga panon ku awasna, ngajaga ceuli ku dengena. Sarta katilu puasa makrifat, puasa khusus lil khusus, salian ngalarapkeun model puasa syariat jeung tarekat, oge ngajaga zikir eling ka Allah subhanahu wa ta'ala. Dianggap batal puasana lamun goblah hilang ka Allah subhanahu wa ta'ala. Sedangkan pancen pamungkas Universitas Ramadan nyatana zakatul fitri ngaluarkeun zakat fitrah. Lila anak kuliah di Universitas Ramadan sabulan camplah. Tanggal hiji Sawal wancik iwari. Anu parantos ngalaksanakeun perkuliahan Universitas Ramadan kalayan hade mimbandaha nyandang gelar takwa. Sedangkan ajen kuliahna leuwih onjoy alabatan sejen mibanda pangajen kum laut atawa muntaj nyatana ajen Aidul Fitri balik kana kasucian diri. Lan hanjakal kabina-bina dekabeh lulus banglus mibanda ajen takwa jajauhkeun kana Aidul Fitri sabab rea oge nu teu lulus alias drop out di Universitas Ramadan. Sakumaha pidhawuh Kanjeng Nabi, rubba shaimin laisa lahu min siyamih ila jum wa rubba qaimin laisa lahu min qiyamih ila syahr. Loba jalma puasa teu meunang ganjaran tina puasana angin pangalaman lapar. Loba jalma ibadah penting ngan ngumpul boga pangalaman nyaring di tengah penting sepi jempling. Hadis nu diriwayatkeun ku Ibnu Majah. Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Alatan eta pisan model puasa nu mana nu dilakonan ku urang sadaya upama dititenan numutkeun risalah alam. Sabab alam mere contoh sabaraha model puasa kaya ning puasa onta sangkan gancang nepikan dituju tara ieu onta dahar jeung minum. Puasa na hayang mikang sangkan bisa megarkeun lokna puasa ilahna 21 poe. Puasa orai lamun hayang ganti kulit ngasah perang. Puasa teu dahar teu minum malah teu incah balilahan nepi ka panas awakna kakarat bisa ganti kulit obah beurah dina ladang beurih. Pon kitu deui puasa hideung ngadaplok dina daun teu dahar teu minum obah wujud jadi cacaka terus nyempurnakeun puasana ganti rupa jadi kupu-kupu nu bisa hiber nambah kaendahan alam pawenangna. Nah geus obah model kumaha ladang puasa sabulan cacak teh piraku urang rek eleh ku puasa na onta, puasa hayang bikang, puasa orai atawa eleh ku puasa hileun. Nauzubillah summa nauzubillahi min dzalik. Allahu akbar walillahil hamd. Padahal Idul Fitri teh kapan poe pinimit sakuduna mulih ka jati mulang kana kasucian diri geusan bersihna ati dina rupaning berwitna panyakit sanubari. Puasa Ramadan sabulan campleng ilana kudu peruh ngaduruk dosa-dosa sing nepi ka lita taya sesa sahindeuna dosa teh sing ngabangkarak karitapan sawadina. Mun Idul Fitri nu kiwari acan jadi cai kahuripan keur susuci diri dina samudaya dosa kalih kalepatan pratretekeun deui dina angen-angen kana maha murbeung yen diri omong jing sila bengkok sinembah. Estu rek sacangreut pageut sagolek pangkek tur tarek tetep renggenep dina hakikat bener. Didinya tuluy pasang subaya anu maha murbawi sesa. Yen diri moal naek bobolokot ku dosa, malah koma. Dosa-dosa nu geus namblok ulah sina tuluy bobolokot. Dosa nu karek antel geuwat tebuakeun tiup sina ngabung jauh. Istighfar kalih zikrin minangka pangrupna. Daki-daki nu nempel na kulit
anu geus teu bisa bersih kufur kan ditiup dikeprukeun. Giliran cai wudu anu kudu peruh ngaruntuhkeunana. Wudu anu sajatina wudu kaclakna cai tina tungtung buguk jadi siloka. Yen dosa masing-masing nu dipigawe kurucahna kuteuk teh sing nepikeun ngeclak minum urang. Timimiti pikiran goreng sangka, niat hianat nilakakeun kanulian. Nepi ka cupat urang leletak gagadil teu teungar tunggul dirarung catang dirumpak kudu bersih ku cai wudu anu diusapkeun kana sirah. Cai wudu ngajarak jelas dina gurat-gurat harai kudu jadi siloka bersihna paroman dina rupaning mahalan duniawi nu baris nyingsi kudis kabagjaan ukhrawi. Singkirkeun sifat ngabeungeutan tur ngabudi kucing. Prak bersihan diri sangkan tinemu kabagjaan sajati. Sakumaha kedaling Gusti? Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Mungguh baja sing saha anu miara kasucian dirina tur kacilaka sing saha nu nyacadan jiwa. Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Ngabersihan dosa ka Allah Subhanahu wa taala bisa langsung ngaliwatan istighfar, taubat kali saum Ramadan. Nanging dosa ka papada ka sesama, kantenan ka ibu kali rama, kecumpul ku cara eta. Tah dina raga eta pisan. Ilahar sarengsena ibadah Ramadan aya kebiasaan mudik. Artana pipulang kampung alias balik ka lembur. Memang cek lahiriah nama balik ka lembur teh kadar pamprok jonghok patepung lawung patetep padeleubeung sasalaman putra kali ibu rama rawuh dulur kali baraya. Nanging sacara batiniah nama sejanyungkonan rasa kasono dina raga balumbang timur dina sadaya dosa jeung kasalahan beh dituna sejanyungkeun hate nu welasan deudeuhan jeung asihan kapapada kasasama. Hadirin jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Mata pedaran Al-Qur'an dina mushaf Utsmani munggaran suratna surah Al-Fatihah sangkan ngelingan diri munjung muja ka Allah anu maha suci nu deuheus geura deuheusan nu caket geura raketan cirina satantung diri. Sedangkan dina surat akhir Al-Qur'an nu teu eleh penting keur dilenyepan jeung dilarapkeun dina hirup jeung kahirupan nya eta surat ka-114 nu dingaranan surah An-Nas hartina manusia ngajarkeun sangkan urang sadaya hade jeung papada jeung sasama nu ilahar disebut hade hablum minanasna kacai kudu saleuwi kadarat kudu salogat sabobot sapihanian ulah pagirang-girang tampian urang silih asa silih asih jeung silih asuh. Nya dina aya dosa jeung kasalahan antara urang jeung urang, hayu dina ieu kasempatan anu fitri silih hampura ulah aya geuneug jeung maleut anu nyengkruk dina kolbu sumarambah dina bayat alukan hayu urang balumbang timur caang bulan tanggal 14 jalan gede sasapuan. Muga-muga Allah ngabuuh hidayah inayah kali taufik ka urang sadaya kuasilah ngalaksanakeun ibadah puasa tur ibadah sanesna dina sasi Ramadan. Harapan utama sangkan urang sadaya ngajalur dina galur robon gofur istiqomah dina ngabdikeun diri ka Allah. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahil azizil qahhar. Nasta'inuhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nashkuruhu wa natakfuru wa nakhla'u wa tatruku man yafjur. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah al-mutawahhidu fil jalali bil kamali jalali ta'dima wa taqdira. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa ala alihi wa ashabihi thayyibin thahirin amma ba'd. Fa ya ayuhan nas ittaqullah fi ma amara wa antahu amma nah wa'lamu anna Allah amarakum bi amri bada'a fihi bi nafsihi
wasana bimalaikati biqudsi wa qala ta'ala innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima allahumma salli wa sallim wa barik amin ya rabbal alamin اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداء الدين وعلي كلماتك إلى يوم الدين اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والجلاجل والمحال وسوء الفتنة والمحال ما ظهر منها وما بطن عن بلادنا إندونيسيا خاصة وسائر البلدان المسلمين عامة.